Ila jelema-jelema nu kos karar itu teh tanu geus usul engkena bakal khawarik zaok aya rasa geus teu maelu ka jelema dek kumaha teh dek kumahanya namanya na bae jeung Allah aya hiji kanikmatan tina ilmu kana amal kana hal eusina zaok moal bisa tadaok mun masih keneh urang pabeulit jeung dunia moal bisa tadaok urang mun masih keneh pabeulit jeung manusia ke urang geus eueuh nu kos karar itu urang geus bere daok balik deui dititah urang balik deui jelema teh dititah dawa amar ma'ruf nahi munkar ketika geus ngarasa boga daok lantaran engke ka dituna lumun nyana pidato mun nyana caramah geus teu daekeun ka amplop teu hayangan amplop yang naon tak eta geus deuleu jelema teh yang dipuji aing mah ka Allah nuduhkeun duit teh jahay teu hayang lain sombong geus teu hayang jasa cek nya teh jahay mah kendaraan geus teh aing mah nuduhkeun ieu jalan ka surga ieu jalan ka neraka si adek muji heuk teu muji kal ngeun sarua bae muji jeung teu muji sarua cacad aing cawad aing tetep aing mah kieu-kieu bae aing mah keur jeung Allah ngan aing mah dibere tugas amar ma'ruf nahi munkar sakitu geus ngeunaheun anu dibere ceramahna anu dibere dakwahna ge beban lantaran nyana dibayar sakitu teh dibayar sakitu dibere sakitu teh dibere sakitu bahkan kadang-kadang dibere ge dibikeun deui ka ditu aya leutik mah ngeunaheun urang mun boga dai model kos kitu nikmat kana jantung ngeunaheun sejuk anu aya di mana geus datang kana zaok model kos kitu ieu mahal luar biasa fa awalus sair awal berangkat hiji ilmu na heula siapkeun sakumaha kamari ilmu macana ilmu nahuna ilmu tang beres geus bisa maca kitab ngahartikeun kemudian ngahartikeun mampen ieu jet piwalieun manya aya wali teu bisa maca kitab ti dituna sebab kullu waliin alim laksa setiap wali pasti alim laksa aya walaysa kullu alim wali henteu setiap alim wali tapi alim mah wali mah pasti alim moal aya jelema diangkat jadi wali bodoh moal aya manya Allah sembarangan ngangkat jadi wali bodoh tudep jadi bupati ge nu bodoh ulah atuh komo iya kullu waliin alimun walaksa aya walaysa kullu alimin waliyun kullu rasulin nabiun walaksa walaysa kullu nabiin rasul setiap rasul mah nabi teh setiap nabi rasul loba nabi teh diangkat jadi rasul tiap wali alim teh setiap alim wali loba kiai teh jadi wali ngan jadi tim sukses